Bismillahirrahmanirrahim. Penjelasan kirang langkung. Pasal ieu bab mertelakeun asbabut tayamumi, sebab-sebab seseorang melakukan tayamum. Tayamum teh alat sarana untuk mengganti wudu, ngagentoskeun urang tina wudu. Jadi tayamum teh digunakan kanggo naon? Kanggo salat. Tayamum itu digunakan hiji kanggo salat. Utamina eta kanu salat heula nya. Sarasna tiasa tayamum oge menggunakan menghilangkan hadas, menghilangkan hadas besar. Seseorang itu boleh tayamum jika dia memenuhi sebab-sebab tayamum itu ada 3 namanya. Seseorang bertayamum itu kumargi ayat 3 penyebab, kahiji teu aya cai ya. Kadua teu damang, anu cek dokter teh teu kenging ngaragap cai itunya. Katiluna butuh kanu cai non kanggo nginuman hewan di dieu maksudna bukan hewan tina arti binatang, tapi mungkin di sini hewan maksud sini di dieu teh nya maksudna mah manusia, tumbuhan, teras binatang gitunya. Hiji lamun teu aya cai maka boleh baginya bertayamum, tapi eta teh gaduh syarat. Kahiji tos milih heura cai. Anggap kapalih ditu 100 meter, kapalih dieu 100 meter, kapalih ditu 100 meter, ke belakang 100 meter. Boleh menggunakan cai. Ulah waka ngagunakeun tayamum lamun urang can milari heula cai. Jeung ulah sampai nya ninggal kondisi oge, misalkan urang teh asar sakedap deui ieu. Lamun milari cai ka ditu ka dieu ieu asar 10 menit deui nya teu kedah lah, kira-kira urang ningri ka kiri, ka kanan, ka payun, ka belakang, kira-kira piteu aya cai enggal tayamum. Jadi mun milarian cai kaburu sehep waktu satu nya. Tah hiji kumargi teu aya cai. Kadua teu damang nya. Kareta mah teu damang mah karena putusan dokter bahwa orang ini tak boleh menyentuh air. Tapi aya bermasalah, ibu urang sadayana sok gaduh penyakit alergi air ketika kita ada penyakit ini. Contoh, abdi mah mun lieur nya, mun ngaragap cai sok langsung panas tiris, tah eta ulah nya, teu kudu putusan dokter. Aya nu kebiasaan abdi mah mun batuk ngaragap we cai tos we pingsan misalkan, eta ulah. Berarti itu alergi air ketika dia berpenyakit seperti itu. Katilu butuh kanu cai kumargi nginuman hewan atau tumbuhan. Tah kieu maksudna urang gaduh cai nya, urang tos salat tah terus putra urang bade salat aya cai saember deui. Pas arek dianggo ning ke heula. Lamun ieu cai dibikeun, caina sakerik deui. Lamun ieu cai dibikeun ka neng ieu teu aya kanggo ngagalokeun huut tah keur naon teh keur hayam. Tah hewan yang dimuliakan diantawisna setiap hewan yang boleh dimakan nya. Hewan yang boleh dimakan termasuk gogok gege, kecuali gogoknya ai gogokna bageur mah teu masalah, teu ngaganggu. Mun ieu mah gogokna teh berpenyakit galak tekedah gitunya. Kanggo sapi, kanggo namun aya kur saember deui lamun ieu sapi teu diinuman bisi paeh, tah tayamum tong dipaksakeun karena ada air ke hewan paeh nya, atau tumbuhannya mati kalau tidak segera. Termasuk yang keempat jika membahayakan. Contoh, urang teh bade salat wudu keur camping, tapi mun kacai ieu nuju hujan leueur, mun urang abdas di dinya sieun ngagolosor gebis matak nilaraan ngabahayakeun ka urang nya tos tayamum.
Tapi tayamum mesti tanahnya suci dan keringnya. Ieu mah seandainya situasi aya cai mah palih ditu, ngan di ditu aya buaya. Bisi kerudu dicapluk ku buaya. Atau mah aya di ditu teh naon teh cai mah kan aya begal, pasok aya begal sieun kudu lobaan ka dituna misalkeun nya ari saurang mah koma awewe geulis mah dibawa atuh ulah tong maksakeun eta mah nya berbahaya. Aya cai mah ngan di ditu loba jurig sieun ulah eta ge tayamum. Tayamum itu syaratnya pakai tanah atau debu lah saminya. Tah saena mah mun na kita mah tanah teh mesti digali nu kering, teu kenging tanah baseuh, teu kenging pasir oge. Teu kenging sejenis tipung, teu kenging heuk teh. Misalkeun teh non tayamum teh ku tipung tipung kawung misalkeun nya ku aci, ku naon ku wedak teu kenging nya. Nah, nu katilu teh aya syarat kumargi aya hewan anu haus butuh nginum kedah hewan anu dimulyakeun ku syara. Aya cai tapi keur hewan nu dimulyakeun ku syara. Hewan anu teu dimulyakeun ku syara, syara teh agama. Nyaeta aya genep hiji jalma nu sok ninggalkeun salat. Maksudna kieu, aya cai tapi aya jalma nu menta cai ka urang tapi tara salat. Tong dipasikeun kewe tayamum buru-buru. Nya bisi kaburu disungkeun teu kudu wajib lah. Ain berarti ulah dibere, boleh dipakai boleh bertayamum walaupun ada air, nya gitu. Kadua zinah muhson, zanil muhson jami anu ngarandapan zinah muhson. Naon zinah muhson teh? Zinah teh dua kan nya. Zinah muhson, zinah goer muhson. Muhson teh nu karaksa. Hartosna suami istri atau suami yang senah nikah. Terus anjeunna zinah kanu sanes nya, zinah sareng nu sanes sareng lawan jenis pasti zinah namanya. Tas gaduh caroge terus zinah eta mah hukumanna teh dibaledog dugi paeh nya. Aya zinah goer muhson jalmi nu teu acan pernah nikah terus zinah, berarti eta zinah goer itu dicambuk 100 kali pecut. Nu pecutna teh di ujungna teh aya bebendulan nya peureus nya ngabeletuk alah nyeri we teh. Cobaan sakali ge coba ning dibuka mun pamegat mah dibuka raksukanana, mun istri mah nganggo kain anu tipis nya di kainan tapi teu kenging aya nu teu kenging separos karaos nyerina lah kitu nya. Zinah muhson teh perzinahan yang dilakukan oleh orang laki-laki atau perempuan yang pernah nikah lah pokok namanya nu pernah nikah. Eta mah pacan nikah tapi tukang jinah can pernah kawin. Eta mah sebutna kategori muhson kene. Ieu mah tos sahkeun ku agama pernah nikah. Pada tos nikah da enaon tapi jadi duda anger udah pernah nikah nya. Tak coba-coba ancamanana. Katiluna jalmi hewan anu teu dimulyakeun teh nyaeta jalmi murtad. Jalmi murtad teh jalmi nu kaluar tina Islam. Kaopatna kafir harbi. Kafir teh kabagi dua, harbi zimmi. Kafir harbi mah kafir nu sok ngewa ka urang, ngaruksa ka urang. Aya kafir zimmi, kafir zimmi mah dia kafir bukan muslim tapi terang ngaganggu. Eta teu kenging diganggu ku urang. Wah abong kafir diserang, diperes teu kenging. Saurang jeung Nabi barang siapa yang mengganggu kafir dimi nu tara ngaruksa ka urang teu ngaganggu sama dia berartinya dengan mengganggu aku. Saranang saur Kangjeng Nabi. Kalimana hewan nu teu dimulyakeun teh gogog anjing galak. Anjing naon nu penyakitan teh anjing eta galak lah. Rabies wal hinziru sareng kagenepna babi. Nya sareng kagenep babi. Tah ieu jalmi hewan nu genep ieu lamun urang gaduh seca cai ek dianggot non wudu anggo we wudu mun mayunan jalmi ieu. Tapi bukan berarti saklek ada eta mah tara salat mending dipake wudu. Ai anjeunna butuh bisi kieu masa teh butuh. Heuh abi mah tara salat Pak. Tapi budak abi sok ngaji. Ieu cai teh keur inum budak abi lain keur abi. Tah eta mah pasikeun we.
Margi ya teman, cuman perantara aja ngambil airnya untuk anak dan istrinya, untuk minum dan sebagainya. Nya syarat tayamum teh jadi kahiji kedah nganggo debu, kadua tanahna kering, tidak bernajis. Lamun urang uninga eta cai taneuh tadinya dipipisan ku budak pas sekitar eta teh efektif urang teh tayamum. Sekira-kira itu tanah belum pernah kehujanan, urang misalkan urang kali teh pipis didinya tadi teh urang ninggal. Efektif urang teh kedah tayamum tong nganggo tanah eta sabab urang ninggal. Atawa cek beja, Bu, ulah tayamum didinya naon sababna tadi kuda kiih didinya ulah sanaos tos kering, cari aja tempat yang lain. Makana di sunah mah ngagali heula Bu, ngagali tah anu di luhur canak, tapi ulah nu baseuh semu baseuh kedah kering artina kedah didadarkeun. Maksudnya kieu bagi mereka yang sakit nya aya di rumah sakit na aya Bu jalan taneuh kanggo tayamum meser nya tos dikeringkeun. Ulah langsung mesti kering heula. Misalkan teh abdi di Gaduh Putra nuju teu Damang tekengnya antar cai sepuhna kudu hideng nyingala taneuh didiarkeun dipoekeun senagaring ditayamuman. Boleh enggak ditayamuman oleh kita? Boleh ya, boleh lamun dia tidak mampu untuk bertayamum gitunya. Haji gitu tanahna kering terus bentuknya mestana atau debu, lamun urang nepakeun panangan nya tah satu tepakan itu untuk satu kali. Lamun bala nya wah bala pisan dia tepukeun tapi tong dihabiskeun kira-kira lah urang mengirakan masih ada tanah yang menempel di tangke tepukeun nya. Tapi lamun tanahna mah teu nempel sebatas kebul ngan rada bala tiup ulah sampai udang tayamum ditepuk-tepuk habis atuh kanya habis tayamum gitu. Masalahna sok muncul urang geus tayamum nya geus tayamum ya bade salat ger teh hujan waktu lah mikirnya kan iman ningali situasi punya. Lamun sakirana urang tayamum 12:30 mun duhur hujan batalkeun tayamumna. Nah nyanak ember nya anak ember tandean cai tapi sekiranya waktu nalima karek ger hujan lu can nyokot ember can wudu deui obeak waktu atau langsung ke tayamum nya. Boleh enggak kita tayamum terus salat terus keluar hujan waktunya masih ada nya. Boleh enggak sholat lagi? Boleh. Dia dapat 2 pahala. Tapi lamun waktu natos habis, duhur sampai asar nanti tayamum. Apek tos asar teh hujan. Aduh. Habis tadi sholatna tayamum, kedah diulang teu? Teu kedah. Sabab tos seep waktu. Lamun dina waktu nu sama, urang sholat, tayamum terus sholat. Tos kitu ngocor cai tuh, geus 3 minggu teu ngocor teh ngadadak ngocor eta cai nya. Cai teh keluar. Kalau dia masih ada di waktu itu ketika kita mundur di waktu duhur boleh, tidak pun tidak jadi apa-apa, tidak jadi apa-apa. Itu pun mesti tayamum. Sareng tayamuman niatna sanes nawaitul siga wudu. Tayamum berlaku cuma 1 kali. Mun duhur tah kamu saduhureun teu kenging teu tiasa di adawi macan itu teu kudu tayamum deui teu tiasa nya kedah tayamum deui diulang kitu nya. Pas asar aluh can aya keneh cai tayamum deui dabi mah teu batal teu kedah teu tiasa tayamum mah listibahati salat listibahati salat. Tayamum itu hanya buat untuk salat 1 kali nya. Salat wajib salat sunnah nya. Salat wajib sareng salat nya. Misalkan salat di dieu tahiyatul masjid qabla duhur ba'da duhur tah kan ulah teh dina anu 2 kawajiban kaseuseurna ulama. Nah perkawis qada salat apakah duhur mesti di duhur kieu ya hiji pertarosannya jamak duhur asar urang bakal diperkirakan maghrib
salat jama takdim duhur sareng asar ditarik kanu duhur mana heula duhur heula terus asar tapi lamun di duhur ditarik ke asar duhur heula asar heula saresna teu aya katangtuan teu wajib kedah duhur kedah asar aya nu nyarioskeun asar yang punya waktu baru duhur tapi aya nu nyarioskeun nya duhur heula terus asar margi duhur mah lebih dahulu daripada asar jadi tertib waktu nya artosna teh aya katangtuan kumaha ibu we kesepakatan atau membedanya kesepakatan berjam bu ieu bade duhur asar lah duhurnya duhur niatna duhur sadayana ulah imam duhur ieu makmum duhur sabelah di asar tah batal nya lamun ngajama jadi bade duhur heula bade asar heula mangga bade asar heula terus duhur mangga mung jadi saya katangtosan itu jadi ulah mengira bahwa ketika jatuhnya asar mesti asar terus duhur atau duhur terus asar mangga heula mana heula kumaha ibu nya da dua-duana ge dipandang bener duhur kahiji dibanding asar asar dan boga waktu nya asar heula boga imah terus duhur itu diperbolehkan hatosna teu aya katangtosan bade duhur lah bade asar heula mana nu pangpayuna lamun ningali tartib salatnya duhur teras asar nya meunai kautamian salat nu boga waktu heula asar heula nembe duhur dua-duana ge biasa perkawis ngodol salat ibu gaduh hutang sametan duhur bade dilaksanakeun jam 10 mangga 10 siang maghrib dilaksanakeun atau salat subuh mangga bebas nya teu kedah maghrib di maghrib asar di asar subuh di subuh teu kedah bebas masalah ngodok mah sapertos kieu maksudna abdi tadi teu salat subuh hilap inget asar nya nungguan subuh engke kumaha mun kaburu pae isya misalkeun boga hutang hiji tuh di mana ingat bayar nya di mana ingat bayar jadi abi Allah baheula abi salat teu salat non maghrib 3 hari tah ayeuna emut bayar ya ayeuna 3 kali 3 ah 3 kawianna misalkan mohon tapi ulah 8 rakaatkeun teu kaci eta salat naon 8 rakaat 3 salam 3 salam 3 salam nya gitu jadi qada salat mah boleh dibayar kapanpun boleh dibayar termasuk ibu yang kasus head yang head padahal bukan tah ganti bade naon aya digentosna oh abi asa kamari sugan teh head apik teh head teh terjadi hanas abi teu salat dan yang kana head qada ayeuna teu salat duhur jeung asar sakaligus keun duhur terus asar nu penting ada niatnya duhur dan asar benten lamun salat adaan asar di asar maghrib di maghrib isya di isya subuh di subuh siga urang salat biasa eta teu kenging nya abi mah subuh nang kewe tanpa alasan kan subuh nang kewe abi mah aja sakalian je duhur radah roream eta mah teu kenging itu mah ya orang yang tidak sholat sengaja dia mesti mengganti sholatnya dan harus diikuti dengan taubat nya jalmi teu puasa sengaja maka dia harus mengkodok puasanya termasuk orang murtad mengkodok puasanya diikuti dengan taubat astagfirullahaladzim Gusti hapunten kalalayan abdi terakhir syarat ibu bilih ibu gaduh sametan ka Gusti ayeuna kedah dibayar ya hiji puasa ieu kudu dibayar puasa kadua salatnya salat kedah dibayar atawa hutang bahkan hutangnya aduh abi teh boga hutang bahasa abi keur di Irian Jaya teh 10.000 amun di jalemana aya kana mun dianterkeun da ongkosna ge sabarahaeun kumaha ieu jauh teuing ayeuna mah transfernya ayeuna mah transfer misalnya dilebihi dan sebagian luar jika kita bermasalah ada tanggungan yang harus kita bayar kemudian ada sesuatu yang menghalangi contoh salatna teu apal sabaraha poe anu ditinggalkeun nya puasana teu apal sabaraha poe teu saumna urang kampung kuda abi teu apalnya basa teh geus head ulin we gawe teh baong we abi teh bergabung dengan dunia black
Black Night. Black Night dunia malam. Wah teuing sadar-sadar ayeuna geus 40 tahun kawin. Aduh Gusti sabaraha tahun atuh abdi da aya salat kadang salat teu bisa ngitungna kan. Beda sareng head nu katinggalnya caket keneh. Maka bayarlah hal itu dan diikuti 4 waktu teh nya 4 waktu teh sebelum maghrib amparkeun sarung amparkeun sajadah dikir ngaos Quran niatan Gusti abdi teh teuing sabaraha hutang ka Gusti teh nyalain Gusti urang hutang ka Gusti urang teu ngalandapan parentah Allah ba'da maghrib pilih 4 waktu itu qabla subuh dan ba'da subuh utamakan itu yang hebat. Namun ba'da subuh mah barang siapa yang dia zikir kepada Allah dan tak menggerakkan anggota tubuhnya tos salat teh calik sampai ka isyraq jam genap maka dunia baginya. Naon maksudna dunia baginya? Pada hari itu dimudahkan nya undangan duit dimudahkeun mun pahala dilipat gandakeun bahkan lebih hebat entong dikirna we Bu isyraqna saja salat 2 rakaat jam genep sanes duha itu melebihi haji sebanding dengan umroh sebanding dengan haji pahalana. Jadi ibu loba-lobanya we batu maresepnya ke haji ari abi ira sae gaduh cita-cita kitu mah kan ari urang isyraq teu haji we diharap-harap eta cek Allah tah isyraq atuh roreang tah terang salat isyraq 2 rakaat tangke tabu rada siangan matahari mulai terbit namanya duha. Isyraq itu pahalanya membandingi salat membandingi ibadah haji atau umroh. Istri mah bosan kadang-kadang ka dapur ulang kiro. Nya pan ibu teh bari masak bari zikir pas jam genep tuh akhirnya mama isyraq heula. Nya ibu mah kanggo ibu mah bagus kene meladeni suami atau anak. Nya Niat salatna nya usoli sunatal isyraq rakaataini billahi taala niat abdi salat isyraq fardhu lillah itulah nya 2 rakaat atuh nya perempuan itu benten ke lalaki sareng pameget sareng istri pameget mah mun punya waktu dia berangkat jam 7 tos subuh teh calik istri mah tong calik ai punya kewajiban mah da Allah mah teu ningali wujud jalmi tapi aya itikat abdi teh hayang isyraq hayang zikir sampai jam genep tapi abdi teh kumaha bari masak nya masak bari zikir itunya. Jadi perempuan ketika laki-laki itu bagusnya di masjid justru perempuan bagusnya di rumah. 4 saja sifat bagus di laki-laki tapi jelek di bagus di perempuan jelek di laki-laki. Lalaki teu kenging jutek teh. Laki mah dilarang jutek tapi awewe mah alus mun jutek teh. Margi naon? Eta mah istri teh geus milik satu suami. Tah berek juteknya ulah. Nya da beda masyarakatnya nya. Maksud teh jutek teh tidak ngasih kesempatan ke laki-laki lain untuk menggoda dirinya. Jutek bisi ngagoda. Pan ari bager teuing sok aya lalaki mah sok pede we nya. Bogoheun ka urang tuh. Padahal eta mah bager teh ku margi barahan jalmina naon teh dareh deh maksud teh nya. Jutek baeud itu bagus buat perempuan tapi tidak bagus buat laki-laki. 2 koret kanggo istri mah sae koret teh Bu apik maksudnya lain koret teh daek mere tapi keur lalaki mah lamun apik koret awon maksudna kedah koret teh istri mah kieu mun rek mere ka batul kedah bebe jahela kaca karoge berangan penakut. Perempuan itu bagus penakut tapi mun lalaki mah ulah dagang mah bapak dagang tapi sieun teu payu tak ulah lalaki mah ari awewe mah bari ka pasar nya juga tuh
tapi sieun aya nu ngagoda nya tuh ku bapa dianteur tah istri mah kedah borangan opat hilap deui nya anggar hipode teh hiji deui ti baheula tah eta lah kirang langkungnya. Ada pertanyaan Kami niat kodo salat anu ngapangkar ibu mah tong ripuhkeun niat kodo ku bahasa Arab nu sakira-kirana nya da kieu we pan ibu teh sarana teh usolli fardhu duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati ada ana gentos kodoan atuh Allah nah teh abdi ngodoan duhur fardu karena Allah bar tong pacepot ripuh ku naon niat gara-gara teu apal niat teu ngodoan sabab can apal we niatna niat mah nah hate bade ku bahasa Inggris da nah hate mah teu kudu diungkapkeun nya da eta mah amun guru ngaji ngajarkeun ka barudak usolli fardhu dhuhri arba'a itu mah talafut niat jadi tahu ketika dia duduk berdiri di atas sajadah dia itu mau salat duhur mau salat maghrib tah pas ngangkatkeun pandangan mah hadirkeun urang teh nu bade salat duhur minimal mah hese mah tapi nu normal mah usolli fardhu duhri usolli fardhu asli mun salatna adaan salat adaan teh salat terbaru nu terkini gitunya mun salatna qadaan usolli fardhu duhri kodoan bar soli fardhu asri kodoan bar Allah soli fardhu duhri bar kodoan nganggo kodo da Allah mah uninga eta mah bahasa fikih nya wios ngan ulah teh dicarioskeun jeung hese di nyariosna ge bari Allahu akbar bari niat kumaha carana tapi teu sawios dina apaeun teu waktos hari sanes oge pami ayeuna asar hoyong ngobrol misalkan tanan tiasa teu asar sareng nya asar teh kan tiasa tadi ayeuna salat asar abdi tacan basa kapungkur subuh 5 kali 5 kali we wios gitunya mah man cuman kalau salat subuh ngodoana di bumi lah bilih timbul fitnah zaman jalma teh bodohnya mah deungeuh salat subuh mah eueuh salat sunat rawatib nah eta mah jeung loba-loba teuing salat bisi aya curiga aing ngodoan menyumput jeung kate oh eta keur ngodoan eta boga hutang tah baheula bonganna tah bayar bisi dilele ngodoan mah usahakan mah tersembunyi nya usahakeun. Assalamualaikum, wahai sahabat yang baik hati. Jangan lupa like, subscribe dan nyalakan loncengnya. Terima kasih telah nonton channel kami. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum.